Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikan hiu makan panggal. I love you orang Jatinunggal. Ikan hiu makan tomat. I love you Bapak Camat. Ikan hiu makan beringin. I love you segar dingin. Ikan hiu makan toronton. I love you penonton. Ikan hiu makan hui cilemuk. Eta ikan hiu hitut deureun-deureun. Ala masih saung. Alhamdulillah. Kanu lebaran teu acan ka Pesiracu. Kanu lebaran teu acan gaduh ka Mogo. Kanu lebaran teu acan ka Bungan Artos. Di antos keungi tabu dalapan di alun-alun wado kurang cerik bebarengan. Perkenalkan asih kuring ka sadayana ka urang dieu panggintan eta acan kuring aja. Depakeun si Mabdi anu katelah Afgan. Weh. Menya Afgan goreng patut kitu. Teu weunang aing ka urang Afgan. Teu pantos. Panjangna aing Afgan. Pondok Afgan, panjangnya Afgan Maghrib. Ada. Oh, apa lagi? Perkenalkan nama saya si Boy, anak jahanam. Jalanan. Salah kira si Reva, tapi si Reva tuh milu dagang cilok. Lain si Reva si Ambar dagang cilok. Biasa ada sok muncul di sinetron. Sineron. Aduh, eja. Si. Me. De. Tron. Biji ke. Si Udin. Pergi jauh. Aduh, so kadang-kadang tayang di RCTV. Aduh. Ayo di SCTI. Lepat, akang. Salah gue. Namun RCTI. Taeta RCTI. Atau SCTM. SCTP. Aduh, namanya mah, ini mah. Awas, ada suwe. Di mana? Di Goblok TV. Global. Atau curhat bareng Mama Lede. Hei, Dede. Dede sok tenusian, mah ibu dipake uang pentingnya Lede. Ben waya. Curhat bareng Mama Dede di Indosair. Hei, Indosiar. Aduh lah memang dangdutan KDI. Di mana? MNC TV. MNC. Lain dah, alhamdulillah. Di Kacamata Jatinunggal mah aya wayang pas sore. Jarang terjadi aya wayang sareupna sok. Ya, bantur masyarakat yang ada rapi, bisa ya wewe gomel, bisa ya kewa wewe, ya bener Pak Camat yang ngapu ayang, aneh kan. Ayin tadi copot, tak butuh duit, ayin deh. Ayin di copot, tapi raku atuh merenun ayah ke dalam tengah kue gil, ngari untuk yang meren. Sakadana si cepot teh, dinten dia teh kakuningan. Tapi demi orang Jatinunggal, si cepot akhirnya milih ke Jatinunggal daripada kakuningan. Tegudu keprok. Dari kenaun ke Kuningan, nu manggil weh dulur teu boga, mentak meningkat dia jaba dibayar. Lain dengan Kacamatan Jatinunggal mun dilieur aing. Kumaha? Apa nanya mah aya bendungan Jati Gede pabeulit jalane? Jati Gede. Aing mojay ditu tadi euy mah ka dieu. Karunya aya nini-nini ancrup kana waduk Jati Gede. Teu make calana jero. Ari pas cengkat ka darat teh aya udang, aya kapiting. Bisa ka injuk beureun. Lain eta nengan Kacamatan Jatinunggal aing nepi ka pabeulit taun sabaraha ka dieu teh atuh. 10 tahun yang lalu, orang si Ambar teh keur SD kene wae teh. Ayeuna geus cakeur si Ambar coba bayangkeun. Aing nanyakeun ka tukang ojek di kageuleuhan. Di wado teh ka tukang ojek. Ari ka Jatinunggal ti dieu sabaraha kilo deui. Jeung tukang ojek teh hampura Cirebon, ka Jatinunggal mah teh di kilo tapi di liter. Oh, udah cek ka aing teh dengan tribeas. Beuleut aing nepi ka beureum kieu teh kunaon cing? Kunaon? Gara-gara numpak ojek ka aing teh. Naha bisa kitu? Jeung jajakeun ka Jatinunggal, sok naik. Nyekelan si pageuh. Celak aing teh kana ojek, reketek nyekelan ari motor ini tadi kubra. Aing ditotok dulu juga. Pokoknya pengan tapi ditotok. Pokoknya pengan tapi ditotok.
foto. Oh, aja kalian salah karena tiang listrik. Cuma ingat, atuh salah. Kudunya kan ini. Karena cangkeng. Cangkeng salah. Tukang ojek. Aing nengkep ojek. Enak aja, emang buat cowok apaan? Aduh. Sowat itu loh. Apa sowat tau? Apa sowat? Naon. Sowat, jika entok bengnya panjangnya. Soang, itu masuk. Soang sama bibir, gue dioperasi. Swing. Swing matinawi ditiup. Suling. Suling menyokot budak minta ditebus. Suling. Suling mabulet pake sabar suhuk. Cilok. Cilok magaring di juru mata. Cilok. Cilok mah dipake kojek. Benok. Helm goblok. Jauh-jauh deh. Yang kita ojek pika geluhun, eka monitor kurang tarik eka di kuai ya. Bawa yang setengah jam, parem. Parem aja biar saya tersekalian. Dewek, eka pas saya jeng ojek pika geluhun. Ojek te dewek, tak iya atur udah dibayar eka sete. Ojek te perjadian te 40 ribu di wadah Kajatinungan te. Barang nepi Kajatinungan sama gua dibayar 20 ribu. Kalah ngadat ojek nekain. Nah, pake ngadat. Perjanjian sabar apa? Perjanjian 40 ribu. Dibayar 20 ribu. Nyanya tuh pasti ngate. Ojek lu melegu. Aha, sabar apa? Naon pang na kuayang di kuayang dibayar sabar o. Ya. Sabab ojek nekain bilu tumpak sabar o sewang nekain. Hahaha, punya urunan. Udah yang dibayar tuh. 40 ribu. Ya. Tukang ojek nek. Kudu lupat kebangin naik. Kudu lupak motor. Insya Allah, pake nyati nunggal, bintu-bintis ya warna. Milo jam sana raung, kasadayana. Mudah-mudahan, saungna, sini tampi kulungan kawasan. Sing lebat karena ibadah. Ibadah anu sah, lahir kemakanik batin. Amin, ya Rabbal Alamin. Walah, taruhnya itu si ibu keprok, tapi kan racel, ramo, dah gitu. Semangat deh, ibu, warna. Tolong, si ibu tinggal di taruhnya cingkir, nak kicak ke baturan, warna. Hiburannya, hiburannya. Tadi ke saya Posida, ke saya Marawis, saya Pacamat. Pacamat nyanyi nabe. Saya potong kayu daunnya gundul. Gundul ribun saya teh. Aduh, tapi kata apa? Hari yang pocong siapa tu boleh diulik begitu guys teh. Hari aing apa lagu posida mah gadir. Apa selain mah gadir? Mah gadir teh adi mah erot cete. Nah, nyanyi aja lah. Mari ngabuburit kieu we kan tapa kesel kudu mah ngabuburit teh harus sumro ieu. Tu batal. Aya beja hitung tina cai ge batalnya. Hitung tina cai bari ngahakan ku patahu batal. Jadi hidup nak ubat tahun, ubat tahun. Tapi aku lupa merobohkan aing ngomong ya. Oh Tuhan, kalau bulan bisa ngomong, tentu cara bisa ngehujun. Seandainya diriku, dirimu, dirinya, dirik, diringkus, dikurepkan, ditahlilan, dikadek wain. Agarang kuai kan orang nyanyi deh. Berada di nasar mana hein? Biasa kan di nasol. Eh? Di nasol biasa. Pindah kan lu di nasol tu. Kemana? Itu bila guna. Coba. Atau kan nama Tobi. Nostalgia masa berpacar. Aye. Aminan sama hari aing keur salat di guapan sopan sama kade aing salat teh ulah diheureuykeun leuy matakna pangeran Allah Subhanahu wa taala nyawisan tara kawel keur saha keur anu sok salat anu salat teh kumaha anu daek salat hareupkeun pi pamajikaneun daek salat hareupkeun pi mentohaeun daek salat hayang katangar ku batur
Jadi sholat nanti lain lillahi ta'ala, sholat nanti lain ikhlas jeung ridho, tapi ayah pamrih nyaeta hayang kapake, hayang kapuji, hayang dijeman sertifikat kumitoha. Sholat nanti jadi orang digawe sholat nanti kudu seping pamrih rame gawe, kudu ikhlas kalawan ridho lillah kalawan ta'ala. Ya mah daek sholat hayang ka surga, daek sholat bukan neraka. Ayah kene harapan atuh ari kitu mah. Ayah kahayang kene, hayang ka surga, hayang ka neraka. Sedengkeun urang mah ulah hayang ka surga, ulah hayang ka neraka. Sabab innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Asal ti Allah balik ka Allah. Lain asal ti Allah balik ka surga, tapi asal ti Allah kudu balik ka Allah. Urusan surga jeung neraka eta mah gumantung amal pagawean urang di dunya. Ratu tara ngahukum pamarentah tara nyiksa angin laku lampah bakal jadi hakim na diri melak cabe buah cabe melak ponteng buah ponteng melak hade petik hade melak goreng petik goreng 7 tahun tadi ajar ngomong ke Aita Aita udah gak gabak gigi ke Aita nak buah uje ujang jablay cak Aita paruasa ula eleh puasa kuhilun. Nah hilang terap puasa gitu, hilang ke puasa lebih-lebih di manusia hilang mah. So ayana hilang puasa, hilang cicing naka pompong 40 poe. Terus terdahar, terinum, terkaluar. Hilang di naka pompong 40 poe ngadun puasa. Hari pas keluar robah jadi naon, jadi kupu-kupu. Tidak pika gelehen hilang, robah jadi kupu-kupu pikar sepuluh. Ayah masuk sebulan campur puasa menang naon paling menang kongguan paling menang orson paling menang tumis garing paling menang baju koko di bos manusia kan menang sakit itu nih tong itu tapi kudu juga hileun berubah tina goreng jadi hade tina putut jadi alus sok kembali ke fitri, kembali ke fitrohna manusia, yen manusia teh baheula na teh suci na teh deudeuhan welasan asihannya aran. Nulung kanu butuh dalam kanu susah, mere kanu daek, nyait kanu diteuleum, nganteur kanu sieun. Tah dina sabulan-bulan kamari geus kacampuran urang teh ku geuleuhan, ku ngewaan, sirik piding, jahil kaniaya, ujub ria, sombong, takabur, dibersihkan dina bulan puasa, sok kembali ke fitri, kembali ke fitrah na manusia, nyaeta deudeuhan welasan asihan jeung nyaeun. Nah kade, hareupkeun pamajikan aing ulah ngomong-ngomong kembali ke fitri kade sia. Pemotongan aing teh ngaranna fitri bari teh. Mantap mau nyebutin aing kembali ke fitri baeun langsung. Mantap aing mah pamajikan aing pan ngaranna usin. Selamat Idul Fitri tara aing mah. Selamat Idul Usin. Sida wala sida kadé jangan. Asa teu pernah nubuh jauh teh ning lalat jauh teh. Ya wala. Naon? Everybody come here. Come on my brother. My sister. My uncle. My muda. My saro. My hanuji. Oi mane. Siap, adieu udah wala. Loh, adieu kan naon eh? Wah, gitu adieu kan polok. Loh, adieu kan naon dia. Kadieu ge candil ulah ka bae. Candil ayeuna can meunang sertifikat halal ti MUI. Kade, nu ngadar candil teuing haram teuing halal. Ngaranana ge candil. Ari can teh belum, ari dieu teh sepakat. Jadi can sepakat jeung MUI. Teramenya, aya. Duh. Adieu ka naon ya? Cireng si Ambar itu. Cilok si Ambar atau bujur si Ambar. Kayak udah bersihkan lah. Hei! Yes, gue tinggal diukar now. Burut kaki cek. Hei, si cepot burut. Ah, ya, aing burut, aing bersyaring perkosa pembantu. Walah, iya, walah.
Keur naon saya teh digerewat teh? Aya naon sih ngaganggu wae uing keur tahajud? Kieu mah nya eta tahajud jam sakieu. Engke mah penting tiris jebakeun mending ayeuna. Oh, borangan eta mah. Keur naon saya teh tahajud teh keur ngadoa naon? Keur wiridan yeuh persip eleh wae. Jajang nur jaman rek diganti ku na dorongan sah. Ya, sete. Persib nusaha. Aing. Maung nusaha. Aing. Bandung nusaha. Aing nusaha. Nugelo. Loh. Aing menjadi itu nugelo. Sete dicalukan teh meni hese-hese deui ngajung. Saha nu dicalukan hese teh? Heuh si laik budak. Nu budak teh kuring didinya. Didinya. Oh, didinya sama teh kuring. Nah, jadi aing ya. Anu budak teh kuring didinya. Didinya. Oh didinya. Cuma teh kuring. Wah senjata makan tahu ya. Nah jadi aing budaknya. Anu budak teh kuring didinya. Oh didinya berarti aing. Kuring. Oh nya nuhun atuh ari kitu. Yes. Goblok. Kajumpa aing. Tersang kayak jebakan Batman ini. Saya di rumah saya budak, kuring melamun buduk, rumah saya yang jauh kelamakan. Jik, lamun di rumah saya budak, kurang bukti ke. Jeli nu kenca, Cirebon. Cirebon! Bener. Jeli nu katuhu, Bogor. Bogor! Salah. Manya salah. Manya jeli nu kenca ke Cirebon, anu katuhu ke Bogor, atuh belah ulu siap. Oh, ngajak pasea. Lamun lain bulan puasa, terus didengkek wae kita. Pilih batal. Kewe beres anak maghrib nyawanya hokal pak pas siapa ini. Lamun kang cepot rumah sabtu budak. Jawab pertanyaan kuring. Cok. Saha ngaran asli? Cepot sutisna. Tempat tanggal lahir? Bandung tanggal 3 bulan 3 tahun 80. Bintang? Kamari Gemini aina Virgo. Pokoknya ya bintang udah pindah. Gemini mah goreng wae. Pindah ke Virgo. Muntir kau goreng kene, rek pindah ke pawenang. Eta mah kontrak goblok lain bintang atuh. Hobi? Berenang. Cita-cita? Jadi polisi. Atuh ke pawenang? Heeh. Budak. Rusuh deui goblok sia teh. Budak.